Un bapak naos 15 tahun di Jai. Mawa beas lagi sarantan. Tului nu diremuin teh jeung sampeu jeung bodang. Jeung koyek bekel mah santren cenah baheula. Kedah kuih ka dieu disampakeun tajuk nu ukuranna teh mahi opatane. Alhamdulillahilladzi amadal islama bi ilmi ulama'i wal muta'alimin wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina muhammadi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in salata wassalaman da'imaini mutalajimaini ila yaumiddin. Bismillah walhamdulillah wala hawla wala quwata illa billah. Wala bidu'a Allahumma ja'al hada maqaman maqaman latakkanimul qulubuna wa tuhadrisuna min jamil afati wal adari wa dhalimin. Allahumma ja'al hadal ma'hadal ma'hadal mubarakan mu'ayyadan mansuran hadiyan mahdiyan nafi'an ummami ajma'in. Allahumma ja'al hada baladan amin warzuq ahlahu minas samarati birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma hasil maqasidi wa maqasidana wa yasir lana umurana wa fidzalina wa ijina waqtah lana abwa wa umum waqtah lana abwa wa tadrik. Al-Fatihah. Alhamdulillahi minas syaitan. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim. Pujangka disyukur urang sanggakeun kadat Allah nu rabbul ghafur ngatur-ngatur maos napas ka urang sadaya siang sareng mungina. Alhamdulillah kepada Allah subhanahu wa ta'ala urang diri untuk dikumpulkan dihajat kepada mantan pamugi kulium kumpul urang sadayana ini urang dijuhan perahmat mantan amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Salawat sedarang salamna urang dipahjurakin kapal ginda alamani habibana wa nabiyana kengdia Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kepala sahabat tak kepala tabi'in tubuh bikin malah mandar ageng harapan sapaan para ugi ka urang sadaya urang geuning samaat di manten ajaga dia umal jaja amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Penjajak acara nu disimpun di hormat aparatur pemerintahan di atasan bawahanna pangersana Bapak Ibu Desa Parumasan, Bapak Ibu Desa Parumasan, Bapak DRI, Bapak Kapolsek, Bapak Damzamil, Bapak Camat, aparatur pemerintahan, atasan bawahanana, tokoh agami, para alim ulama, para simpatisan, para tamu undangan, utamina para alumni, ibu bapak sadayana teh kalintang sami puji simpun di hormat pamugi dina nalikana hadir anu parantos ngaluangkeun waktosna menuju kana ieu patempatna dicatet sagala amaliah ibu bapak para alumni sadayana ku Allah subhanahu wa ta'ala dicantengkeun amal anu soleh anu tiasa ditabayunkeun jaga di hadapan Allah digenteskeun sinareng ridho mantenna jaga di yaumil jaza amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Salajengna sim kuring atas nama mina kula warga besar
pasantren Malabar sewuluhun laksa ketika bingahan ngahatur genuhun kasadayana. Mudah-mudahan Allah ngabales karena segala amaliah ibu bapak sadayana, para alumni sadayana, pamugi dibalas ku Allah kunu berlipat ganda. Amin. Kalayan pamugi kuwasilah silaturahmi yuk kurang sadayana ku Allah subhanahu wa ta'ala hiji ditamih-tamih kesehatan dohir sinaran batin. Amin. Tamih-tamih padat ilmu turman pangan. Amin. Tamih-tamih kasobaran. Tamih-tamih katakwaan. Tamih-tamih biasa istiqomah di ngalaksanakeun ibadah. Mudah-mudahan dibabarikeun rezeki milik Allah subhanahu wa ta'ala. Murangkali urang sadaya dicantenkeun murangkali anu saleh tur salihah kalayan kadituna dicetak janten ulama wa amilin. Amin. Wala hadihin ya nasalukal ijabah al-fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Miemut ka ahli wargi urang sadayana, ka ahli wargi para alumni, para simpatisan sadayana anu nuju ayat di bumi na masing-masing anu kawartosan tapi aranjeunna teu biasa mangkat ka dieu wirehna ku ayana teu damang. Pamugi dipengut urang sadayana, pamugi marantanana anu nuju teu damang warga-warga urang sadayana eta panyawatna enggal dicabut ku Allah digentos ku kasehatan. Wa ala hadihin ya nasalukal ijabah al-fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Miemut aya bojona alumni anu tadi wengi ngantunkeun buktosna bojona Kakang Jenal di Karangunggal. Kang Jenal nama kurang bapakan melit bojona wengi ngantunkeun seueur para alumni anu parantosna ngantunkeun yang tarisna setara simpatisan di pangarsana pangarsana Bapak Oto di Sinang Sari simpatisan alumni Malabar biasa sok aktif ka dieu sababaraha mingon kapungkeun panginten ngantunkeun sok pilih tema hami teterang ka para alumni nu teu antos ngantunkeun teterang geuningan sakitu sileurna tadi para alumni Malabar teh tos hampir 100 langkung kitu tah sok pilih tema teu kasebat pamugi urang sadayana urang duakeun ananjeunan parantos mulih hajati mulang karasa ku Allah subhanahu wa ta'ala dijuhan ku rahmat mantena kalayan biasa ditepangkeun jeung urang sadayana jaga dia majajah dina ridona Allah subhanahu wa ta'ala. Amin. Wala hadihin ya nasalukal ijabah al-fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Hadirin para alumni, para simpatisan, ibu bapak jamaah sadayana, hakikatna Allah subhanahu wa ta'ala sareatna panginten perjuangan pun bapak almarhum Bapak Haji Didi Mustofa ku perjuangan anjeunanna dugikeun ka ngalahirkeun sapertoskeun dieu kaayaanana da abdi tataros kana sejarah anu janten sepuh abdi mapuih di pasantren tos nyampa lembaga anu sakieu. Anu sakieu enakna kitu.
ansak ieu normalna. Tapi muping kana kisah pun bapa. Anjeunana ngaos kepungkur di Abah Nawawi. Saatosna di Abah Nawawi sok ka Aki Tomi ka Sinang Sari ngaosna teh. Saatosna tidinya dialihkeun ku Abah Nawawi ka Dedeul. Di Dedeul sasarengan sareng pangarsana Aki Ajid. Pangarsana kasepuhan di babagan Malah. Kaleresan di Dedeul cariosna kisah pun bapa mung ukur 2 taun. Margi aya disebutkeun ka pungkur mah moneter. Anu moneter eta teh 8 bulan itu. Halodo teh geuningan ulami. Dugikeun ka bapanya nyarioskeun init ka Dedeul teh mawa beas nage sarantan. Tuluy nu direumeun teh jeung sampeu jeung godang jeung oyek bekel mah santren cenah baheula meureun ka abdi mah sia motivasi sapertos kitu baheula ngalakon rek init mah santren. Dideuleuh mung ukur 2 taun lamina. Dialihkeun deui ku Abah Nawawi ka Cianjur. Lamina di Cianjur 15 taun. Pun bapa naos 15 taun di Cianjur. Anu 15 tahun eta di Jamu Dipa. Dia anu ngawasna teh di Kanan Sapi, di Dangdeur, di Puncak Suji. Anu salamina 15 tahun. Saatos 15 tahun panginten dugikeun kana takdirna kedah uih ka lemah cayna ka Malabar. Dugikeun ka Malabar ka dieu disampakeun tajuk nu ukuranna teh mahi opataneun. Anu tajukna naon ge teh hanana ge kuawi gomong. Kasaurang bari dina luhur balong. Saatosna terangeun pun bapa mulih di pasantren. Anu sok ngaos di Wasaldi, anu sok ngaos di aya di DKM, DKM. Rangin ngawes ngalih hadir kapun bapak saurna gitu kapun pun anu pemuka nuturkeun ngawitan pun bapak ngawes di lemur tadi sampakeun tajuk nu ukuranana sakitu bari dina luhur balong anu ngawitan ngawasana teh nu nyarengana teh pangpayuna pangersana Kang Apud Amil pangersana Kang Apud Amil pangersana Kang Dadang almarhum Cinurman. Pangersana Pak Usup Jaksa Sukahurip. Pangersana Kang Iim putra Abah Ajib Ciwaluran. Pangersana Kang Eman almarhum. Pangersana Kang Hadin. Pangersana Kang Puloh anu ka Ceuyeuh. Nawa Ayah, Ayah. Pangersana Kang Ejen Cike. Duka lumana abdi tatarangkeun anak cucuna duka saha. Kang Ejen Cike, Kang Aep Cike, Kang Ali Desa, Kang itu tuh nu di naon namina teh? Dina Newer, Kang Apit. Kang Apit, Kang Adbu Cike Kapungkur teh kawitana teh Kang Oyon putra Abah Abidin Kang Mustofa putra Abah Nawawi anu di Ciamis aya nama gitu. Kang Ana Cinurman panginten eta pamukana teh ras istrina Ceyaya
Cito, Ceuki, Ceana nu kampung harsana Kang Haji Eman Sukaurik. Cito anu pangkaka Pak Opin Cinurman. Gitu. Sok pilih abdi keterang dan margi imporna mung sakedap kitu tah ngalayangna. Kapunten. Taeta pamitan pamukana da pangersana kang anu disebutkeun Kang Apur Jangkung nu tadi eta mah pangalihan cenah di dedeul. Di dedeul heula Kang Apin di dedeul heula kitu seueur penting di dedeul heula kitu. Tapi tu takwala sakitu ieu teh anu pupusna teh dan aya mah teh Kang Jae panginten Kang Apur nu aya nama salian ti dinya mah teh saraya. Pamugi ku Allah Subhanahu wa taala marang tenanana dijuhan ku rahmatna Allah Subhanahu wa taala kalayan aya dina ridona Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Saatosna kitu eta tajuk anu ukuran 4 meter teh da beuki seueur marurang kali saeuna ka punggur teh beuki seueur pun bapa teh ngalalanya kitu tataros kaleresan aya anu masihan di DKM Padayungan tajuk nu ukuranana teh cenah 2 meter ka 2 meter masihan tajuk koyo ngageungan tajuk nu di Malabar di dieu nu pertama aya nu masihan tajuk di DKM Padayungan anu disesepuhan ku Aki Gana anu disesepuhan ku Aki Bonim Aki Nim pangetanya anu disesepuhan ku Abah Abidin dipasihkeun ka dieu tajuk di Gogotong ti ditu teh cenah hadir ka Malabar anu ngabanguna pangersana ayeuna mah aya keneh tah saha Abah Harum pangersana Abah Maya tos almarhum kitu alumni nu ti jaman harita teh pangersana Kang Jana panganten kitu nya ka pungku baladan Kang Abun teh aya keneh saksina kitu tah. Tadi bangun janten ngageungan janten ukuranana tajuk eta teh teu ukuran 4 meter ayeuna mah janten genep ka 4 janten ageung kitu malihan mah cenah numpang tina kana balong sawareh kana haneuh sawareh cenah bae tiangna geus palapak kitu beuki ningkat pangintelna beuki mewah tah. Beuki lamit-lamit da beuki seueur kitu berjuang deui alhamdulillah ayeuna mah cenah ngalabatu bari batu ngade kana ngage ku parang ku bedog ngalabatu teh cenah hayang janten bata teh lamun ayeuna mah naon-naon amina teh bata kok teras gotong royong ngeuleum taneuh ngala aku nana teh disipat mungal di tanungan koyo ngabangun di dieu teh perjuangan sepuh ka pungkur teras deui ngakut kentengna oke ngakut kentengna teh di parungkung ti pamijahan da kentengna kenteng menol da teu dugi da jalanna butut nepikeun ka ayeuna eta teh tampangitan kitu. Allah Akbar. Ditakdirkeun ku Gusti. Kan ayeuna mah dugi ka dieu alat material. Kan kapungkur ngakut kenteng di ditu teh ti parungkung ditanggung sok perjuanganana jaman baheula. Kitu dugikeun ka dieu. Alhamdulillah dipermanen disebutkeun dipermanen teh ngange ditemok sapotong kaluhurna mah biasa pilih. Kitu. Beuki seueur ditakdirkeun ku Gusti Allah perjuangan anu janten saputeh dugikeun ka tinggal panginten jeung karaos ku sadayana dugikeun ka kieu eta perjuangan jasa anu janten sepuh jasa masyarakat tokoh warga masyarakat para alumni nu tos tiba ditu dan ngucapkeun ngala suluh keur meuleum sanggeu ge datang di gunung di ti gunung haji kot bararen cenah geungeun teh mamampu suluh dadak Allah perjuanganna mata mudah-mudahan ku Allah Subhanahu wa taala sagala amalia para alumni para simpatisan
tokoh agami anu merjuangkeun demi ayana sarana agama di pasantren Malabar pamugi ku Allah Subhanahu wa taala ayah di alam barjana sing dijuan ku rahmat Allah Subhanahu wa taala sepuputuna anak incuna anu tos gumelar kalam dunya nu aya keneh pamugi dicetak janten urang kali anu saleh nur salihah amin ya Allah ya rabbal alamin anu salajengna panginten wasiatna pun bapak da wasiatna teh sanes dicarioskeun dah dicarioskeun keur ka umum panginten ngan ka abdi dicarioskeun teh ka nu janten anakna panginten kitu dina nalikana calik abdi di bumi nuju paduduaan sareng murangkali nuju alit keneh bapak datang dina lawan panto saur pun bapak kadeh bari ngicing-ngicing opak ngeureuyan murangkali jam kadeh singnya ka anak wasiat bapak kadeh bapak wasiat ka anjeun singnya ka anak hiji ulah wani polotot ulah wani haok sengkor anu jadi anak wasiat seureun bapak. Tapi abdi teu bisa anggar keur masa polongkot. Kadua. Kade euy maneh ayeuna bapa di sitemu umur isuk jaga ninggeto kumaneh diteruskeun kade amanat santri bapa. Kade amanat santri. Ulah wani haok sentor ka santri. Ulah wani ambek ka santri. Bapak mah teu pernah nitah, teu pernah ngajar bapak. Ditaroskeun ku abdi ka para alumni. Muhun. Bapak mah teu pernah nitah, teu pernah ngajar. Dan dicarioskeun teh sur alumni adunna tokohna ka punggung. Yeuh ngan bapak mah kieu unggul sok ngabejakeun lamun boga pagawean teh. Pun engkang mah boga pagawean. Henteu nitah ukur ngadongengkeun baratina benten ngadongengkeun jeung ngajak jeung nitah lamun geus ningali pagawean barudak euy can anges ge dititah eureun abi mah can bisa nepi ka dinya tah kitu mata ka hade santri sur punang ulah wani haok sentor ulah wani ngitah sangeunahna ka santri sur pun bapak amanah ka itu anu katiluna amanatna pun bapak kade sing wawuh jeung alumni da alumni teh maneh wawuh alumni teu wawuh itu kadang-kadang alumni wawuh ka maneh maneh teu wawuh ka alumni matak sing nginang silaturahmi beki wawuh jeung alumni sur pun bapak nu terakhir nomor kaopatna sur pun bapak amanatna kade hirup sing bermasyarakat kade jeung masyarakat nu beunghar nu pakir ulah dipilihan sirpun bapak ulah pedah keun beunghar mineng diunggahan ari geus pakir jauh maneh kade ulah pedah ieu mah nu maotna nu beunghar patisampeurkeun naha ari nu pakir emuh tah amanatna dugikeun ka dinya amanatna pun bapak tah panginten yete amanat nama khusus kami mudah-mudahan aya manfaat kangge para alumni sadayana anu salajengna abdi ningali dina kitab Sahih Muslim kagungan pun bapa aya tulisan surat Al-Baqarah tulisanna teh cing hayang muka di abdi teh kitab eta aya tulisan surat Al-Baqarah dawuhanna teh Allah bismillahirrahmanirrahim alladzina yahuduna ahdallahi min ba'di misaki wa yaqtauna ma amarallahu bihi ayyusol wa yufsiduna fil ard ulaika humul khasirun kesina dina eta ayat teh ayat 3 kesinana teh lamun lesot dina 3 eta disebutkeun ciri jamaah anu fasik tulisanana teh oh geuningan kitu naon menang tejol hayang muka ieu cek teh kitab cek abdi
Aladina yang kuduna ahdal mohi mimbak di misaki. Jelma ngalupaskan janji jeng Gusti Allah. Namun janji jeng Gusti Allah, kami ngucapkan la ilaha illallah. Tapi kestilah pada bukti nama geningan soba jelma nusulaya. Namun omong rek taat ka Rasulna, omong rek taat ka Allah. Tapi dina pada bukti nama urang geningan loba ngagugu hawa nafsu, loba urang teh naon? Naon? Ngagugu teh kana hawa nafsu, lain nurutkeun kana perintahan Gusti Allah. Hiji. Kaduana, wayak tauna ma amarallahu bihi ayusor. Naon geusina dina eta? Allah teh marentahkeun. Wai ayana wayak tauna ma amarallahu bihi ayu salat marentahkeun aya dua perkara nu kudu disambungkeun ulah dipegatkeun. Mana? Hiji, kade sambungkeun agama ka anak incu anjeun. Kesina. Kadua, kade ulah megatkeun silaturahmi. Mun ayana para alumni panggil age emut kadinya. Ayana para alumni, kade para alumni ulah megatkeun tali agama ka anak incu atan anak incu urang sadayana sing apaleun agama nu langkung utami. Di mana ieu bapa baheula mah santrena? Di mana ieu bapa ngajina? Ulah nepingkeun ka anak incu teu apaleun kana agama, naudzubillah min dzalik. Kadua, kade kudu nyambungkeun silaturahmi. Silaturahmi baheula mah para alumni teh sagulung sagalang cicing di Malabar. Mohon. Aya nu kisahna teh mau jeruk. Aya nu kisahna teh gelut parbut awewe baheula teh. Jadi kenangan di Malabar. Aya anu mau lauk dina jodoh tampian kapangi. Bapak cina aku bapak di luhur datang pian musuh ngapti cicim jahana erek udang siun kapangi ayah. Jadi kenangan ya tete bernayak cina tanpa jeruk namun cina cekakang cina jeruk untuk buka. Kenyahu ayah lalai pandang di luhur ayah. Kata jadi kenangan Bang Inter. Alhamdulillah santri ayah nama Balarakur lauk aman ayah. Kalapa aman kakal jeruk aman gitu. Nah lila gak jadi aja mana nanti hari bahu lama lauk terangus lauk merah kalapa terkari jeruk omong. Nah tapi 3 tahun jadi aja kan ayo nak Allah maklah mudah-mudahan Tuhan bisa dayana si tamin kebarakahan amin. Ilmu para alumni berkir para rajat berkir para rempaat tamin kaistikomah anak-anak tamin kebari di krimilikna oleh putra sinsaroleh soleh haksa dayana para itu sesuai haksa dayana berintiasa ibadah Allah subhanahu wa ta'ala juhurkan pidu'an di para alumni di para jamaah haksa dayana. Abdi kumat amanat di mucatan sepuh. Kumat amanat di mucatan sepuh. Sarang pun rai di dia sarang andrekan. Mudah-mudahan abdi di paparian kesehatan doi pagi. Di paparikan rizki milik. Abdi di jatuhkan maruan kali anu soleha. Anu soleha. Kalau yang biasa kumat amanat anu salah lah sarang di mucatan sepuh. Kalau yang biasa ngabdikan jiwa raga abdi ka pasantren demi biasa nyetak sapertoskeun perjuangan anu jantan sepuh amin wala hadini ana salu kali jabal fatihah a'udzu billahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Salajengna abdi sambung doa. Alhamdulillah sarumping tinu tebina tinu caketna kalayan dugikeun ka diayana kana kasalametan
kalian abdi sambung doa atas kami nak keluar tulisan pamugi para santri simpatisan para tamu undangan dina nalika kemuling harumin masing-masing aya dina kasalametan aya dina kalancaran kalayan aya dina ridho Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Sakit kembali kita dan kami hatur ada nama wa yang baik-baik akhir kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.